A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Masaluhum ari ibarat maranehna kamasalil ladzi etalir ibarat jalma istauqada anu ngahurungkeun sa si jalma naron kana seuneu falamma mangka sawaktu adaat nyaangan naon seuneu ma kana naon haulahu sakurilingna zahaba maka ngaleungitkeun Allah saha Allah binurihim kana cahaya maranehna wa tarakahum jeung ninggalkeun saha Allah ka maranehna fi zulumatin dina kaayaan poek la yubsiruna henteu bisa ningali saha maranehna summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun ari maranehna eta torek, bukmun serta bisu, umyun serta lolong, fahum maka ari maranehna la yarji'una eta moal balik sa maranehna. Sakedik muningakeun tina lapad summun eta jadi khobar tina mubtada anu dipikeun, lamun dibicilkeun nyaeta mubtadana lapad hum ari maranehnana summun eta torek. Au kasayyibin minas samai fi zulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadharal maut wallahu muhitun bil kafirin. Au kasayyibin atau liri ibarat hujan minas samai ti langit fihi eta tetep di jero samai zulumatun ari babaraha kayan poe waradun jeung gelap atau guru wabarkun jeung kilat yaj'aluna ngajadikeun atau ngasukeun saha maranehna asabiahum karamu-ramu maranehna fi azanihim dina ceuli maranehna hazaral maut sieun maut wallahu jeung ari Allah muhitun eta ngepung atau ningker bil kafirina kanu jalma kalalapir. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum مشوا فيه وإذا أظلموا عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Yakadu meh-mehan atau hampir wae naon albarku kilat yakhtafu eta nyamber naon kilat absarahum kana panempo-panempo maranehna kullama unggal-unggal adoanya angan naon kilat lahum ka maranehna masyau maka lempang maranehna fihi di jero sinar kilat eta wa iza jeung lamun azlama moekan naon kilat alaihim kamaranehna qamu maka narangtung sa maranehna walau jeung lamun syaa ngersakeun Allah sa Allah la zahaba maka pasti ngaleungitkeun sa Allah bisamihim kana pangdenge maranehna wa absarihim jeung paningali maranehna innallaha sanyanyana Allah ala kulli syai'in kana sagala naon-naon qadirun eta maha kuasa.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون Ya ayuhan nasu, wahai manusia, ubudu, nyembahlah anjen sadaya, Rabbakum, kana pangeran anjen sadaya, alladzi anu khalaqakum, ngajadikeun saha alladzi, kana anjen sadaya, walladzina jeung jalma-jalma nu min qablikum timeme anjen sadaya, la'allakum supaya anjen sadaya tattaquna eta jadi jalma anu taqwa. Allazi ja'ala lakumul arda firasan was samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون الذي أنو جعل لكم ngajadikeun saha allazi pikeun anjeun sadaya al-ardo ka bumi pirasan amparan was-samaa'a jeung langit binaan anu jadi atep wa anzala jeung nurunkeun saha allazi minas samaa'i ti langit ma'an kana cai fa akhraja maka ngaluarkeun saha allazi bihi kalawan cai minas samarati ti babaraha buah-buahan rizqan kana rezeki lakum pikeun anjeun sadaya fala taj'alu maka ulah ngajadikeun sa anjeun sadaya lillahi pikeun Allah anda dan kana sakutu-sakutu atau sasaruaan wa antum jeung ari anjeun sadaya ta'lamuna eta nyaho anjeun sadaya wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin wa in kuntum jeung lamun aya saha anjeun sadaya fi raibin eta di jero karaguan mimma ti naon-naon nazalna anu parantos nurunkeun saha kami kama ala abdina kana hamba kami fa'tu maka datangkeun kusaha ku anjeun sadaya bisuratin kalawan hiji surah mimislihi dina seperti Al-Qur'an wad'u jeung calukan ku anjeun sadaya syuhadaakum kana balad-balad anjeun sadaya min dunillahi tisalian Allah in kuntum lamun aya saha anjeun sadaya shadiqina eta jalma-jalma bener فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين فإن لم تفعلوا maka lamun henteu ngagawean saha anjeun sadaya walang taf'alu jeung moal rek ngagawean saha anjeun sadaya fattaqu maka kudu sieun saha anjeun sadaya annaro kana neraka allati anu waquduha ari bahan bakar allati annasu nyaeta manusia wal hijaratu jeung batu uiddas dina kaayaan disadiakeun naon annar atawa neraka lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir